Lamun nempo pentol ayam di jalan kot siga nu ngeunah teh besti. Ngarah wareg becus urang nyieun. Bahan-bahanna ayam pilet paha saparapat, piletna pahanya besti. Ngarah rada aya teksturan make pilet paha teh besti. Caritana mah geus dicoperkeun ieu teh bumbuan ku bawang putih bubuk sabungkus, bumbu sedap sabungkus, uyah saeutik, ladaku setengahna we atawa sapuruluk bebas lah kumaha selera. Pas kitu galokeun nya singga galo heula. Asupkeun aci saparapat, tarigu kira-kira 4 sendok we besti. Galokeun caian saeutik-saeutik besti ulah main jorolo urang oge ieu rada bieu teuing besti. Geus kitu ayeuna kulup siapkeun cai ngagola. Ditakna mah ku sendok we jeung garpu karek nyieun pentol kriwil ieu teh caritana teh besti. Tu bae lah bieu oge bisa keneh dibentuk. Adonan sakieu teh cukup nama keur dagang besti. Acina loba jadi nage bakal jadi loba. Lamun nu hayang premiuman mah meureunan acina teh kurangan we jadi saparapat dibagi 2 ari ieu mah tadi teh saparapat. Hiji banding hiji ieu mah jeung hayam teh kitu. Tang ulu berarti tong lila teuing paya geus mararisah we ayeuna urang jahitan urang sepankeun nyieun heula saosna besti. Bumbuna mah bawang bodas menang haluskeun gorengkeun. Lamun aya mah cengek seger da ieu mah eueuh aya ge sambal baso bari jeung beku ieu teh. Geus asak caian terus asupkeun ieu saosna saos bantal nu paranti di tukang baso geuningan. Bumbuan we singka rasa, uyah gula. Abi mah yang aya hasem-haseman make jeruk nipis. Terakhir asupkeun larutan tepung maizena besti tuh jadi kentel we ayeuna mah. Anu erek ku jeruk purut ge ngeunah da besti teu kudu ku jeruk nipis wae. Tuh si pentolna geus beres diseupankeun tingali urang mere heula tetangganya besti. Ayeuna kucurkeun saosna menikot ngeunah jigana teh. Cik urang cobaannya besti. Alah ngeunah sia asa pentol nu di jalan-jalan bener sia besti ieu mah asa pentol nu di si Mang Emang. Sok geura cobaan besti lamun hayang jiga pentol si Mang Emang, aci saparapat, hayamna saparapat, tarigu 4 sendok. Tapi lamun hayang premium karasa pisan hayamna, acina saparapat dibagi 2 besti. Berarti tariguna 2 sendok, bumbuna mah kurangan we tina takaran nu tadi.